Widi kasadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Kuwidi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing ngajadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang teh sadar da urang teh manusia tungkul tempatna kaluluputan tanggah tempatna kalalepatan sakapeung mah janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Lamun lain Allah Maha Panghampura tangtu urang teh kagolongkeun jalma anu baris cilaka. Para asatidah, qori-qoriah, mubalig-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai miwa santri, hormateun simkuring, guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuh luhur, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebetur, LPMD, Ibu, Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Mun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Mun ngobrol jeung tukang tani kunaon make jeung tani jawabanana hayang hasil. Ibu gering leos ka doktor nah hebet ka doktor tah jawabanna teh hayang cager. Jadi jalma teh puguh kana tujuan nu dagang hayang untung, nu tani hayang hasil, nu gering hayang cager. Tah ieu judulna teh pangaosan. Sabenerna ieu pangaosan hayang naon? Nya cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang nempo urang. Lamun cek ibu pangaosan hayang menang ilmu ieu teh nana gerhana. Nana gerhana mah teu bisa ngelmuan tanpa izin ti Allah da kuring ge bisa teh ku Allah we dibisageun. Ngan kuring teh sadar di dieu teh loba ustad loba kiai tangtu osok aya rutinan pasti ibu teh geus apal kana bab ilmu. Kuring nanya, ibu aing ngomongkeun batur dosa? Tuh, geus apal leuh. Popolotot ka salaki dosa. Geus nyahoeun. Sirik ku harta batur dosa. Panas ku milik batur dosa. Rujitan geuleuhan cuaan ka batur dosa. Ngagogoreng batur dosa. Naha atuh imeh geus apal naha teu eureun. Tah ku sakitu ge ku urang bisa diudag ternyata nu ngaran ilmu teh karek apal can jadi amal. Gampang neangan ilmu mah tinggal asupkeun we kana sirah ungeuk tah ngalengkahkeun suku dina ilmu eta nu hese. Teu sakabeh jelema boga ilmu apal cara migawe matak loba kajadian baroga ilmu ngadon pasea gerateangan ilmu nu mana nu nitah pasea. Ngeunah ungeuk euy. Sabab nu ngaran ilmu mah al ilmu nur ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tah kanyataan mah urang teh baroga ilmu tapi hirup paroek wae. Boro-boro bisa nempo cahaya Allah, boro-boro bisa nempo cahaya Nabi Muhammad, wawuh kana awakna ge geus teu apal ku ilmuna. Ibu teh pan arapal tahajud, apal, tapi da ditempotina kicep kieu mah kicep beureuk hees. Kabeh ieu nu hadir arapal dalil infak jeung sedekah demi Allah sok sanu teu apal umat Islam arapal tapi nah yatim diantep miskin diantep imah jompo diarantep karek apal geuning tang tuh bisa migawe. Da kabeh ge arapal ka salaki kudu hormat tapi geuning duit leutik mah jeding. Urang ge nyaho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea tah nu jadi erana manaon cing kudu akur jeung dulur ulah pasea jeung tatangga. Wa'tasimu bihablillahi jami'a eta dalilna eta teh dalil nyarek pasea kudu bersatu hirup teh tapi naha poe ayeuna loba ustad parasea naha teu apal dalil atawa nafsu matak ibu nu ngaran ilmu urang bagi ku para ulama ilmu teh cicingna dina 4 rupa. Hiji ilmu cicing dina jasadna, 2 ilmu cicing dina hatena, 3 ilmu cicing dina rasana, ka 4 ilmu cicing dina wujudna. Tah nu disebut cahaya ilmu teh na wujud.
mun di dieu aya santri pek apalkeun kitab pek apalkeun Quran pek apalkeun hadis pek ngan tanya hate apal Quran apal hadis lamun hate ngewa ka batur geuleuh ka batur jit ka batur elmuna luhur tapi teu matak ngarobah eusi hatena boro-boro ngarobah ka sasama dina hirupna lain wel pan nu kitu teh ibu teh aing mah jiga nu teu salah ladar tah berarti lamun kitu ilmu teh karek cicing dina sirah lamun ilmu cicing dina sirah punten ngaran-ngaran ilmu dina sirah sok hayang budak Badung da dina sirah itu salah kieu lain asa aing pang benerna asa aing pang alusna tah eta teh ilmu karek samet sirah lamun dina doma maleutik keneh hayang babadug bawa ka lapang perek ketetet neangan dikang tapi lamun ilmu geus asup kana hate beuki luhur ilmu beuki era nah mah jeung era ternyata urang teh apal sawarga tapi di dunia nyieun pinarakaeun ternyata urang teh hayang salamet tapi di dunia teu bisa ngajaga ieu awak urang teh ternyata hayang babarengan jeung Nabi Muhammad tapi naha nu beunghar pedit babarengan jeung si Qarun tah keuna ieu ceramah teh beda unguk-ungeukan teuing ungeuk sadar teuing ungeuk kasiniran teu urusan pokona matak ilmu teh bawa kana hate tina hate teuneun dina rasa asupkeun kana wujud lamun ayeuna ilmu geus dina hate tah ibu teh pan bararisa ngomong subhanallah bisa tah eta subhanallah teh karek samet sirah meunang ngapalkeun budak teh kage bisa subhanallah urang bawa kana arti maha suci Gusti Allah lelepkeun kana hate na teu era ari bibir subhanallah ari hate kotor dikukut nu diomongkeun jeung kanyataan nah asa beda aing ngomong subhanallah ari hate kotor dikukut berarti subhanallah teh karek judulna bibirna can katempo eusi hate nu sabenerna ongkoh subhanallah tapi batur meuli kongkorong manehna ge panas meuli kongkorong nu batur bisa dijual nu manehna henteu nah da kongkorong tina lajada ladang COD eta mah kapanasan we ulah teu make teuing panu kitu teh nyang sara diri tuh keprok nu rumasa mah dina bibir subhanallah maha suci Gusti Allah ieu nu disebut maha suci aya maha suci teh pan Allah maha suci Gusti Allah na teu era ari bibir ngomong subhanallah ari hate kotor dikukut batur nyeun gedong nyeri sirah batur meuli motor ratug angen batur maju usaha muntaber batur nyeun imah nah da modar ternyata orang disiksa lain disiksa pedah teu apal tapi disiksa ku eusi hate lantaran teu akur jeung nu diapalkeun hiji tah kabeh oge nyararaho alhamdulillah alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah nah hate asa kapuji wae pan sagala puji anu Allah berarti urang mah teu boga hak pikeun dipuji ieu mah ari ngomong alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah tapi hirup asa kapuji wae boh dina harta asa kapuji boga kongkorong leumpang dongko boga pingel gigibrig jiga nu setruk hayu ngaos sakalian engke mah dina cokor make ngarah kikituan teh geuleuh aing mana alhamdulillah sok naon dari ibu so mana alhamdulillah teh sadaya puji lillahi kagungan Gusti ari karek ngomong mah tapi urang kudu geus bisa miceun sifat hayang dipuji da puji mah anu Allah dina ibadah sarua teu bisa miceun deuk tahajud wae paragbag dina Facebook OTW tahajud bubar tahajud heuheuayan hayang ditanya batur kunaon ce jiga nu tunuh tahajud capek hirup kitu teh Pak naon mah jeung capek teu nyekrup dina perkara nu dibaca jeung praktek dina hirup tah eusi hate nu hese kadua alhamdulillah teh alat pikeun bersyukur boga imah alhamdulillah boga sawah alhamdulillah boga motor alhamdulillah budak sakola ge alhamdulillah dahar 3 kali alhamdulillah pan batur mangan sakali baju gunta ganti ge alhamdulillah eta mah karek ngomong da Allah mah mentana ge gawe
imah boga, sawah boga, motor boga, budak sekolah, baju gonta-ganti, artina beunghar. Ngaranu beunghar kudu mere ku alhamdulillah teh, lain hayang dibere. Apan ieu mah nu beunghar menang BLT. Aya apa kades teu? Tak ieu teh ngawakilan anjeunna itu. Kuduna nu baleunghar mah ulah sok ngomong alhamdulillah gawe. Lamun diri rumah sabeunghar nu beunghar mah boga tugas kudu mere lain hayang dibere. Ieu mah nu baleunghar menang BLT eta ku ngadedempesna. Eta teh alhamdulillah ngan teu katempo dina gawe, Pak. Lamun bener rumah urang sadar aya bantuan keur nu miskin, pan loba jelema ngaraku miskin. Aya bantuan keur pedagang kecil ngaraku jadi pedagang kecil. Cing kade malah aya bantuan keur nu gelo. Sugane ngaraku jadi jelema edan kabeh atuh. Gedong boga, sawah boga, kudu sadar kana diri. Ari ka Allah menta beunghar, ari hareupeun kades hayang disangsarakeun. Ta eta teh nu kitu teh teu hideng ngaranna teh. Wah, ieu mah ceramah teh nya ampun, aya nu beunghar menang BLT juga hayang balik tah. Kudu nama lain hayang balik, kudu sadar diri. Kadahar ku urang bakal jadi penyakit da lain hakna, kadahar ku anak bisa jadi baong nu bakal meakeun duit leuwih ti sakitu, kadahar ku pamajikan kadang-kadang bakal boga masalah. Matak enggeus lain nu urang ngan eta mah ujian. Nu beunghar menang BLT tanya hate lain hakna. Tuh yatim loba tah miskin naker geroan kades des hampura kuring mah moal narima BLT. Gedong boga sawah boga budak sakola pangmikeunkeun ka si yatim, pangmikeunkeun ka nu miskin, tah eta kakara disebut beunghar nu sabenerna. Juga nu heueuh koprok bari eueuh nu kitu teh da. Nya ceuk kuring ge alhamdulillah teh butuh gawe. Ieu mah alhamdulillah dilekoh tapi lekoh oge ngaledek baturna atuh karek samet lekoh bacaan can lekoh dina ucapan. Jadi aya eusi pati dinya teh kade ulah sok poho awak ibu ge pan boga eusi ieu awakna heuda palsu ieu. Pararalsu Pak Ustad. Glowing, golis, di make up, blush on, pret. Aya kuring kabita demi Allah teu. Kunaon kuring teu kabita ieu mah pupulasan alias kepalsuan. Dan nu aslina mah ibu ge nyaho saha ibu. Nu di imah wayah kieu daster merengkel, kameja ngalek-lek soek, bada isa dikegepan huakiek bau kelek. Coba deuk pengajian rapih na beak ti karep. Artina keur nempokeun kepalsuan nu sabenerna. Artina ieu awak teh keur naon? Keur nutupan kagorengan anu kamari. Pak Kades ge hampura palsu. Palebah mana Pak Kades palsuna? Hareupeun rakyat boga jabatan, eusi mastakana mah jujur keur lieur mikiran koperasi merah putih. Ngan piraku kasusah kudu diumbar. Nana gerhana asli palsu, sok ngomong palsu. Jigana ustad di dieu mah asli, ngan urang mah rumasa palsu keneh. Palebah mana palsu keneh? Apan sirah, apan hate, apan rasa, apan wujud. Dina sirah mah ngomongna jiga nu heueuh. Nyaah ka fakir, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah, eta mah karek ngomong. Jasad, cing ibu hatena, apakah bener jeung bageurna? Nah, mak jeung wawanian nyebut henteu teh. Teu. Cek jasadna, cek ngomongna, nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah, asupkeun kana hate. Tah lamun ibu hayang asli nu apal, tong sok lalajo ngomongna, bedah grasok eusi hate kuring nu sanyana. Loleh Pak Kades, sae ceramah teh kudu kitu. Yen urang teh kudu nyaah ka fakir miskin, tak ayeuna mah punten we amplop teh moal dibikeun. Cing teh naha Pak Kades moal dibikeun, pancek salira kudu nyaah ka fakir miskin. Ieu teh warga kuring loba keneh fakir miskin, daripada dibikeun ka salira nu boga mobil, urang bagikeun ka fakir miskin. Kumaha ceuk kuring? Lain tata dina telepon atuh hanas datang. Nya berarti ngomongna lantang, ngomongna bentes, teu sabentes eusi hatena. Matak darajat manusia lain ditangtukeun ku bajuna, darajat manusia lain ditangtukeun ku tiungna, kade darajat manusia ditangtukeun ku eusi hate nu sabenerna. Kalah kawe tiung saragam, baju saragam, keur naon lamun hate teu saragam.
koprok bari curat-curat sulang cilenteng kunaon ya. Baju saragam, tiung saragam, keur naon lamun hate teu saragam, da keukeuh deuk baju oge, deuk baju ungu, baju hejo, anger maot mah disaragamkeun, boeh ngaranna. Matak sok urang saragamkeun teh ti ayeuna sing bodas nyacas eusi hate teh lain rudet wae. Ieu moal ari tiung ngaguyupuk gresok. Gamis ngangsara jeung tatangga teu wawuh asa lieur ngabenunganna. Arah. Berarti ieu mah derajat manusia teh ukur sebatas hayang dihargaan ku bajuna, hayang dihargaan ku pakaianana, padahal Allah menghargaan eusi hate nu sabenerna. Rambut gondrong bukan pembohong, alus. Rambut gondrong bari rawun bukan pembohong, alus. Hatena jujur katimang dijas make dasi. Tapi maukan duit negara ternyata bangsat. Masak ngarapih-rapih awak mah kitu keneh sagelis-gelisna ibu baheula gelis teh ayeuna mah deuk dirapih-rapih ge heuh kieu we gelis teh keur ngora Bu ari geus kolot mah ulah gumeulis teuing ngewa mun aya budak ABG datang kuring anana sarang ngewa antap ieu nini sarang ngewa ustad jejeg geuwat geura. Jadi di mana saatna gumelis, di mana saatna cumentil keur ngora, ari geus kolot gu cumentil keneh mah astagfirullah teu hideng eta. Tuh, jadi alhamdulillah teh asupkeun kana hate. Sehingga muncul dina rasa batur, rasa urang, nyeri batur, nyeri urang, bingung batur, bingung. Artina jalma anu nyaho kana agama bakal ngarasakeun kasusah batur. Bakal ngarasakeun kasedih batur, bakal ngarasakeun kanyeri batur. Nolol kata tangga, euy keur naon dahar kuat jiga eueuh deungeuna, keclak cai panon, cicing heula urang di imah loba deungeuna, abringkeun ka ditu. Naha teu kabita cek Nabi Musa, pan Nabi Musa bertanya, "Ya Allah, ibadah naon nu pang alusna? Ibadah naon nu paling dipikarido?" Kumaha jawaban Allah? Salat lain, puasa lain, haji lain, naon atuh ibadah nu paling dipikarido nalika anjeun boga dahareun tatangga lapar dibikeun ku anjeun dahareun kanu lapar. Tuh para roho urang mah ari ka masjid laleket ai salat lekoh ai pedit alanger. Pokona ceramah kieu mah aya bahan moal diulum deui paduli. Tuh sing ngawujud lamun ilmu geus ngawujud dina awak tah awak ibu pan sok ibu boga awak panon ceuli sirah hate lusek suku leungeun wujudkeun ku ilmu panon moal papolotot ceuli moal resep gosip bibir moal ngecebrek ngomongkeun batur ngalengkah moal kana salah hate bakal nyacas bodas sirah bakal dijaga moal pernah ngawiwirang jeung ngagogoreng batur kaciri cahaya ilmu. Pan ieu mah ari heueuh ditariung kari kana gosip barareuki. Ari ongkoh ditariung tapi popolotot kasalaki, ari ongkoh ditariung tapi teu kaur batur nyeun kasalahan bibir galing ngagogoreng batur, berarti si eta karek samet ditiung sirahna, can ditiung eusi sirah nu sabenerna. Weh. Waduh, nengal bapak-bapak bari ka ibu ka tiga lebok. Jadi aya alam jasad, aya alam ruh. Alusna jasad kudu nembogeun alusna ruh. Gorengna jasad bae da sakitu-kituna ngan hawayahna ruh mah kudu alus. Ibarat ibu glowing, gelis tapi hasil pamatuk. Percuma. Glowing di lipstick, di make up, tapi jam motrot wae ampura moal aya hargaan. Goreng patut tapi amis budi, tak eta nu berharga. Atuh daek ustad kanu goreng patut amis budi amung ku kades kadinya oream teh da urang mah hayang nu sampurna nya geulis nya amis budi ngan da ditempuhan teh asa eueuh itu matak punten ngahargaan manusia lain bajuna ngahargaan manusia lain pangkatna ngahargaan manusia lain lega sawahna ngahargaan manusia lain gedong sigrongna gerah hargaan nilai eusi hate nu sabenerna bener Bu. Ahli maksiat sadar karena kamaksiatan leuwih alus daripada ahli ibadah sombong ku ibadahna. Besi kasih geung aing melieur.
tukang maksiat sadar karena kemaksiatan Pak lebih halus aya kasadaran dina maksiat nyaho aing ge salah ngan teuing iraha itu kuat menang hese-hese teuing tobat berarti sadar katimbang jalma anu daek ibadah tapi nepak dada dina kelek asa aing pang ibadahna naon sababna kesadaran bijilna teh malaikat tapi kasombongan bijilna teh iblis sanajan beda wujud beda bentuk tapi nilai hate adigung biak ti karep bener betak geus tangtukeun nilai hate wujudkeun ilmu teh singa wujud na awak hidup ulah aing ngomong cinta ka Nabi Muhammad boga harta tapi pedit nah dan Nabi Muhammad mah teu pedit dan nu pedit masih korun geuning eta bibir mah cinta Nabi cinta cinta Nabi cinta nah ari udunan rajaban celek ketek 5.000 eta cinta Nabi aduh padahal si eta teh gedongna loba sawahna lega motor mahal mobil boga 5.000 cinta Nabi pang tarikna ngocor cinta Nabi cinta sodako ka masjid gope cinta teh lain dina bibir bro tah cinta teh dina praktek hirup lajeun barang bere 2 juta kudu we diumumkeun DKM hampir dicarekan nyumang cenah 2 juta jumaah umumkeun hamba Allah gitu derak teh ku DKM hatur nuhun ka hamba Allah anu parantos maparinkeun dina rajaban 2 juta rupiah ti hamba Allah teu kuat meureun hatena juk nangtung hadirin hamba Allah teh abdi deuk jadi jelema gelo mah tong kagok anta budallahu ka annaka tarahu anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah matak ibadah mah geus teu kudu hayang direret batur ditempo batur didaenge batur disanjung batur dipuji batur da ibadah lain urusan kuring jeung ibu tapi ibadah mah urusan kuring jeung pangeran kuring teu kudu ngalibatkeun penilaian batu kahartos sedil atuh da ku ceramah kieu mah bubuk nepi ka akar-akarna ngadeg-deg sararega aing pisan sok wujudkeun ilmu teh sehingga nu ngaran hirup deuk naon nu alat dipake kasombongan da ieu teh nu hadir teh kabeh geus sararomong nu tawadu mah iwal hiji Pak saha Kangjeng Nabi Muhammad geus diasongan surga ya Rasul deuk surga mana pek geura pilih ku anjeun tapi tahajudna unggal peuting duhana unggal poe Quran dibaca tiap dinten saha Nabi Muhammad kuring nanya surga nu mana nu geus diasongkeun ka Bapa tapi tita tahajud ngadon hees titah duha ngajun hese hudang artina urang teh kedudukan teh sararombong Mbak surga can katempo tapi geus aya pengakuan surga mata kabatur nganggapna teh pinarakaeun asa karareuna nya ceramah teh ceuk urang teh bae we teu kudu riweuh da urang mah hayang eusina lekoh maca Quran kudu guguru tah kapun lanceuk kapun guru anu neme sae bahasana lentong bahasa Qur'ana bener makhorijul hurufna sok guguru ibu guguru aya tahapan kedua saenggeus ibu bisa lekoh maca Quran punten kudu lekoh budi jeung basa ngarah katempo lekoh Quran teh ku lekoh budi jeung basa ulah lekoh maca Quran tapi lekoh ngaledek jeung ngahina baturna teuing matak marukan jadi penceramah anugerah musibah jadi penceramah teh lain anugerah musibah matak ngahaja baju di kieu-kieu teh ngaraeun nu ngangap pan bege ngungku gue kuat eueuh nu nanya jelema teh kala ka kieu eta ustad datang kuat sugan lemek sugan nyarek eta ibu-ibu kala eta kitu naha sok sabab rata-rata na ajengan katempo tina gaya bagna katempo tina bajuna nolol kuring pan teu kaciri ngadon dianggap ojek online mana telat mana macet datang ka dieu eueuh nu nanya meuni nyeri hate naha Pak kunaon kuring make baju kieu boga alasan make baju ulah leuwih mulia batan pagawean sakitu make baju ulah leuwih mulia batan pagawean
ai jabatan luhur ai teu bangsat kitu tah era tah ai penjabatan luhur ai teu ngagarong atuh rek gak jadi garong magarong we heuh ibu ge kudu era ari tiung denai baju denai HP Oppo ari kana hutang poho insya Allah beres pengajian dia bakal nginget-nginget hutang tuh bakal mayar meureun eta ge kudu era tiung denai baju denai HP Oppo ari kana hutang poho hutang itu adalah nalika jalma maot mawa hutang maka statusna adalah pencuri moal ditempo salatna moal ditempo zakatna moal ditempo ibadah hajina naha eta beresan heula dosa jeung sasama manusia aduh ada rungeuk jigana balik ti dieu teh keur balik ti dieu keur jelema nu ngahutangkeun tah kitu ceramah masugan malayar ka aing ai pek teh henteu malayar nah raju dijieun status wah teu ngada renge jelema atuh jadi nambahan kagorengan keur anu ngahutangkeun tempo si itu teh bisi teu boga tempo bisi si itu teh nepi ka koreh-koreh cok neangan beas ge magrib kuat ngodor ka tetangga geus ceuk ibu teh ridokeun bisi ieu Allah keur maksa nitah sedekah akhirna duit lapur sedekah heueuh pahala ngocor jeung dulur ge bakal akur ieu mah anu ngahutangkeun miralkeun jepret foto nya pangajian tamu kana hutang hese duit lapur pahala lain jeung tatangga moal wawuh nu rugi saha urang keneh mata kunci hirup mah ieu tah hate bener bu sok sing aralus hate teh rautan dari awak bisa ngolotan dah hate mah anger atuh nya ge bapak geus kolot sok we hate teu sadar baheula mah keur ngora nyawa sahektar cobaan geus kolot nyawa sahektar bongkung gitu kuduna teh geus rada eling teh ngaran-ngaran nu geus kolot baca paribasana nyawah 50 tumak ge mahi 50 tumak ngalahirkeun 5 karung di dahar ukur sakarung tuh nyesakeun 4 karung sababarang dahar geus kolot mah punten teu gede artina urang teh geus kolot mah ulah sarakah teuing ulem si miskin ulem si yatim ka dieu kitu daripada maneh nyokot beas ka urang bisi wirang bisi aya nu nempo mending kieu tuh gera nyawah di tanah aki 50 tumak menang 5 karung keur maneh 3 karung keur aki 2 karung itu dahar urang jadi ibadah tah kitu dunya teh kuduna ieu mah nu beunghar teh kalah lalegeg arah malahan magek dieu ke hareupeun nu miskin nu beunghar teh dah eta hayang ngomong-ngomong kongkorong tuluy peletuk ngomong ieu teh kongkorong teh 40 gram ti salaki nu miskin beli kumaha ceuk su miskin saha nu nanya akhirnya capek ibu toong bahasana man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Allah dek mereka alusan keur saha yufaqihu jalma nu paham lain jalma nu apal nu paham teu saeutik jalma apal tapi can paham tapi setiap jalma paham pasti apal bab zakat tapi kudu paham cara migawena ieu mah zakatna dikaluarkeun ria na anger keneh berarti si eta karek samet apal zakat teu apal cara migawe apal salat tapi teu apal cara migawe saenggeus salat maka bubar salat melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna nyarekan batur ka masjid atuh oi nyeun masjid tamu kos pasaran kuat Allah nu ka masjid karelo kitu jelema teh tah eta teh karek apal salat can apal cara migawe da jelema anu geus salat mah sidqul qauli bakal ngajaga ucapan layinul qalbi bakal leuleus eusi hate tarku maasi bakal ninggalkeun bentuk-bentuk kadorakaan ta eta eusina salat da ditempuan teh teuing mata kahirupan manusia mah dek jeung saha deui iwalti innallaha ma'ana hirup kudu bareng jeung Gusti nah ieu pangajian jeung Allah ulah percaya Pak nah ieu pangajian jeung Allah ulah percaya isuk ngayakeun pangaosan tempatna di dieu keneh nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu tah geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah tapi jeung panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok
sok ngararaku nana gerhana nah ceramahna jeung Allah wallahu alam gumantung niat hate kuring ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal alus awak pengajian tapi hate suudon kieu ampun nya cek urang nu pengajian teh awakna eta hate mah rudet gitu lamun nana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang catat ku ibu berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi jeung duit mata kuring mah moal wani barang penta duit moal demi Allah sieun ilmu pamere Allah pangabisa pamere Allah jag-jag pamere Allah ku kuring dijual belikeun jeung duit terlalu rendah nilai duit talung kene teu dibayar demi Allah ngan kudu umum naon maksudna talung kene teu dibayar demi Allah ngan kudu umum son tong dibayar background tong dibayar dahareun tong dibayar nana gerhana tong dibayar kita sepakat oke, ieu mah son dibayar urang henteu eta teh teu adil tempo we Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tapi ulah pernah neangan karena bayaran. Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan doma geus bager urang Thaif teh mere doma di tengah jalan aya nu menta jalma miskin ya Rasul naon eta doma kumaha cek Nabi hayang anjeun kantenan jug atuh tungtun rizki maneh milik kuring nana gerhana ayeuna menang amplop pegat ku ibu belah ditu pegat belah ditu tah abdi medek jalan dinya dipegat keneh jalan dinya dekat ditu dipegat tina tilu jalan ti dieu ti dinya ti ditu dipelat urang mah moal deuk bali deuk cicing daripada lapur eta toong Nabi sedengkeun urang teh cinta Nabi tapi naha perilaku asa anggang-anggang teuing jeung Kangjeng Nabi bener Bu atuh urang teh saha hirup teh ukur disebut keun samet kuring disebut ustad kiai teh mung abdi mah Pak ai bapak hayang mah kope mere ngan samet kuring mah mung disebut ustad mung disebut kiai naha make jeung mung sieun teu akur jeung pagawean hanas ku batur disebut ustad ai pagawean ngewa keneh ka batur geuleuh keneh ka batur rujit keneh ka batur cuak keneh ka batur gampang kapancing emosina nempo batur teh salah jeung salah di mana aya ustad boga tugas eta da ustad mah tugasna ge warasatul anbiya pewaris nabi aya nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud urang ngacung lamun di dieu aya ustad anu bareuh lain tahajud rupina mah asam urat nabi ngawariskeun ilmu bager ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disair dibikeun saha nabi diwariskeun ka ulama diwariskeun ka ustad nana gerhana teh cenah ustad pewaris nabi penta jamna dibikeun moal 2 kali suudona geus moal balik ieu ceramah beuki lila beuki doraka mending barali ka ditu lamun jam tangan kuring dipenta ku ibu cek ibu moal dibikeun artina ibu teh lalajo kuring artina ibu teh nu jauh ka tempo tapi ibu teu mampu ngorehkeun panyakit hate sorangan mun ibu boga barang nu alus dipenta ku kuring deuk dibikeun moal sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun jadi ulah sok lalajo ka gorengan batur da dibalikeun mah goreng patutna batur teh anu katempo ku urang teu sadar urang ge boga ka gorengan anu sarupa ngan urang mah apik na palebamana disumput-sumput bener sok balalongkar bapak sok ku bapak weh tong ku kuring sok nah bapak teh anu ieu nah ibu teh anu katempo ku urang ieu aduh gareuli sarole nah ieu anu katempo jawab ku hate ibu apakah bener ibu teh ieu
apakah bener nana gerhana ieu, apakah bener bapak teh eta? Jawab ku hate sorangan, jelema nu alus adalah jelema lain ngapalkeun kasalahan batur, tapi jelema nu bisa ngapalkeun kagoreng patutan sorangan. Disebut gelo mangsa bodoh, disebut bodoh mangsa bodoh, disebut teu balik mangsa bodoh. Naha batur mah ukur ngomong, sedengkeun urang mah geus apal kabodohan diri sorangan. Well, poho mata hirup teh ukur disebut nu beunghar ge disebut beunghar, kudu miskin. Mata jelema beunghar teh kudu nyaah ka nu miskin, lain adigu ngewa teh. Asli nu beunghar mah tugasna ge barang bere kasih miskin, da si miskin mah gede jasa. Aya nu maot panggelarna nyokot pacul si miskin, aya nu maot panggelarna tahlilan si miskin, aya nu maot panggelarna nguburkeun si miskin. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, hampurannya kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta bikeun paculna mangga we nyieun kuburan sorangan gitu. Manusia mah butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung tah kadang-kadang keur masyarakat anu dihandap teh sok saralah. Ustad jauh dihargaan, ustad deket diledek. Nanaonna ustad jauh mana gerhana tong dihargaan, tong disanjung, tong dipuja, teu boga jasa naon-naon kuring datang ka dieu. Hiji kuring datang ka dieu diulem, dua diongkosan. Sabenerna mah nu boga jasa sabenerna saha? Ustad nu deukeut. Tapi nah bibir ieu teh sok ngaledek ka ustad nu deukeut. Nepi ka wani nyebutkeun ustad kukut. Ti iraha ustad dianggap anak eme. Cing atuh Pak Ustad nu aya di dieu teh kali-kali mah aya panyakit saeutik mah dina hate teh. Mun ibu bapak nyebut ustad kukut, tungguan si eta maot antep ku sararea. Da sabenerna mah nu kudu dihargaan mah nu deukeut lain nu jauh, Pak. Entong sok nyanyung Prabowo panggih ge henteu. Tah deuk ngahargaan mah RT. Bener? Entong make jeung nyanyung Pak Dedi Mulyadi sebagai bapak aing. Tah rek disanjung mah bapak maneh. Bapak aing bari aslina mah bapak ibu teh Udin, Pak. Berbondong-bondong ke Pak Dedi menta cai urut cai Pak Dedi di Arinum, berbondong-bondong ke Pak Dedi ngahargaan, berbondong-bondong ke Pak Dedi neangan dahareun anu saeutik oge, tapi naha di imah urut dahar teh di kumah wadah ngandalkeun kolot. Pak Dedi disanjung tapi inung dianggap babu, Pak. Wow, sadeo itu keprok teh keprok rumah satu keprok kunaon itu lain ulah ngahargaan pek sebatas ngahargaan selesai. Tapi aya nu leuwih nu kudu dihargaan sabab Islam teh boga simbol, Pak. Nepi ka cek Allah, salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, ibadah ditolak. Lamun hiji goreng patut ka inung, goreng patut kanu jadi bapak. Bener? Salat nepi ka ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, ibadah kabeh ditolak. Lamun goreng patut kanu jadi inung bapak. Ulah ari kanu jauh di jugjug, anu anggang di teang, baju gunta ganti, reret inung sapotong ge teu kabeuli. Ulah urang dahar mirasa, init ka restoran, salaki jeung pamajikan, tempo inung, magrib wae neangan keneh biasa letter. Ulah urang ngeunah dina gedong nu sigrong, tapi tempo kolot urang nu geus kolot, nepi ka imah nyalaksanakan ge eueuh nu mang menerkeun. Padahal eta kolot teh ridho dirina lapar melaan seubeuna ibu, tapi naha anakna teu ridho dirina lapar keur melaan nu jadi kolotna. Wow. Baheula ibu keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere kunaon ku teu boga. Ayeuna ibu geus gede hayang mere duit ka kolot, ibu nu ceurik kunaon ceurik, kolotna geus eueuh. Geus rup ku padung rap ku lemah katurban tanah beureum ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit. Tutunggul anu ngajentul di luhur kubur, matak lamun deuk hade kanu jadi inung kanu jadi bapak, ayeuna mungpang meungpeung eukeur aya. Da eta ibadah mah, Pak. Salat alus, zakat alus, puasa alus, ngan punten bisa beak pahalana nalika urang goreng ka kolot. Bener ya? Sok salat tuluykeun, zakat tuluykeun, ibadah haji tuluykeun, ngan kade kudu aya nu leuwih ka kolot, kudu leuwih hade kanu jadi kolot. Bahkan ayat nage boro-boro ngahoak, boro-boro nyentak, fala takulahuma up
ngomongkeun ah wae geus dianggap doraka. Jika ieu nah rada-gara reuneuk rumasa berapa tuh tah ieu nu panggeuneukna ulah dieu tah dalam meureun ka kolot teh nya sabab simbol aya ibadah umroh aya ibadah haji dina ibadah umroh teh aya sa'i ari sa'i teh naon ibu sa'i teh kukurilingan init-initan ti mana ti sofa nepi ka marwah pan gitu. Sejarah saha sejarahna Siti Hajar melaan saha melaan anak Nabi Ismail eta sa'i ti sofa nepi ka marwah ternyata lamun dibawa kana akarna permasalahanna ternyata indung melaan anak tah mata keur naon urang teh ibadah sa'i ka ditu ai ka kolot goreng ari init ka ibadah haji ari init ka tanah suci ari balik jadi tanah ledok si itu serina kok juga nungguna hari ini ke tanah suci hari balik jadi tanah ledok mana bukti eta tetangga menyebut haji bae 7 poe kunaon din hari ini ke tanah suci hari balik jadi tanah urum pasea hari ini ke tanah suci hari balik jadi tanah kuburan hasil bamatuk cing ulah gitu. Nah itu teh simbol ibadah sa'i teh adalah simbol anak alus ka indung, anak alus ka bapak. Ternyata malaikat ge ngadoa, Gusti tolak salatna, tolak zakatna, tolak saumna, tolak ibadahna. Sapanjang aya anak goreng patut ka indung ejeung bapana. Aduh, muta kuring mah tara menta doa kanu jauh, da sieun kudu ngamplopan. Menta doa teh anak bapak urang ge aya keneh moal aya nupang diijabahna doa iwal ti 2 hiji indung bapak 2 guru asli bu 2 nu bakal diijabah doa hiji indung bapak 2 guru barudak ayeuna masanten luhur tapi ka guru teu make ka guru hampir ngajak debat ka guru teu ngahargaan sanajan elmuna luhur moal aya manfaat saeutik-eutik acan. Matak bisi di aya santri keur ngararaji sing alecreg ka guru teh da eta indung lagi sarua deh aduh guru ngaji teh kuat dianggap tongeret aing sedih hargaan tadi ge cing teh Pak doakeun abdi sabaraha panggung cenah poe ieu maneh 3 cing tadi teh pangaosan heula dinu jarada jauh eta kade teh rada telat da macet ongkoh ai eta cenah nu kadua di mana Cililin nu katilu Cililin keneh tamatak ieu tong datang ke deuk naon ka itu pan geus ayeuna awas mun datang lamun deuk datang ganti heula bajunya ulah nu ieu pan eta deukeut ning belah dinya bieu teh urang teh turun heula di ditu da nempe baligo urang ai pas deuk ceramah sanesna ieu nu peuting har sing teh salah Cing tara ka Cililin, anu katiluna Cililin kaneh. Jadi semaneh teh sabaraha panggung? 3. Duh, cenah ieu kamari maneh mawaranginang ti mana? Tasik cing teh Pak. Aya Dodo Garut. Ari Ganas Subang, ari Kadu tuh Tasik, aya Moci Sukabumi. Aya ayeuna cenah ti Cililin mawa naon? Aduh kateuing cing teh Pak. Kumaha engke we. Naon sepuh tah? Wajib. Aduh, nuhun sateu acana ge ditampi ku abdi. Alhamdulillah aya sepuh sim kuring cing teh naon ti Cililin wajib nuhun nya atur bagja buka kolot teh nyaah ka anak wajib nya nuhun keur abah ngusulkeun wajib teh keur panitia mah aduh sing hade ka indung sing hade ka bapak sakecelak si mata indung murag kana pipina nyeri hate ku anakna ambur apa sakecelak ieu mah sakecelak si mata indung nyeri hate ku anakna gunung geus sanggup bitu langit siap bencar bumi siap hancur laut siap bahe angin siap datang paingan poe ayeuna terjadi di mana-mana musibah poe ayeuna Bandungan loba anak nu durhaka kanu jadi indung bapak dititah ku kolot rada hese teu cara dititah ku kabogo. Nanti ketemuannya jam 7 di makam, datang siapa?
bener mata keladang rajaban teh atuh eta we heula alus-alus ka kolot teh. Sabab rajaban mah tempo tadi samemeh Nabi Isra Mi'raj maka Nabi ditewak deh. Nabi dipegang lain ditewak bahasa kasar dicepeng ku malaikat dibedel dikaluarkeun atina disikat dibersihkeun matak moal aya jalma nu pangbersih-bersihna iwati Nabi Muhammad tak urang teh mata lapad subhana teh subhanalladzi asra bi abdi eta teh nyindiran Pak urang ge kudu bisa nyikat ieu hate ieu nu hadir hayang boga ilmu gampang lamun ibu hayang boga ilmu datang ka dieu tong mawa ilmu har lamun ieu nu datang marawa ilmu engke bakal diadu ilmu kuring jeung ilmu ibu akhirna bubar ti dia bakal kieu naon ceremeh kitu matak syaratna guguru syaratna urang guguru ka guru hiji Pak tong mawa ilmu saha eta Nabi Musa mawa ilmu ngadebat ka Nabi Khidir pan teu tulus ilmu kartos teh cek Nabi Musa teh kuring deuk guru ka anjeun hai Khidir cek Nabi Khidir hiji naon tong tatanya tong tatanya tarima we. Ternyata Nabi Musa teu sanggup karek ngaleos ka hiji lautan Nabi Khidir ngebocoran parahu der nanya nah dibocoran cek Nabi Khidir geus maneh tong guguru ka urang nah moal sanggup sabab maneh loba nanya kunaon make jeung loba nanya dina dirina geus aya ilmu coba keur jelema nu kosong moal pernah loba tatanya dilegleg we seperti muridna Abah Aos bapak aneh soteh dan muridna moal aneh haram make kopiah hideung cecing seperti Abah Aos boga murid pan ribuan muridna teh nah arungeuk kabeh bari Abah Aos teh pan haram kopiah hideung kuduna ge merah putih hampura Pak Abah Aos teh orang torekat mah ngomong eusin aja nah kopiah ieu lain kopiah naon atuh warna aya warna kopiah hideung haram pamimpin nu boga pamikiran hideung nu kumaha pamikiran hideung pamimpin nipu rakyat ngawadulan rakyat teu ecereug ka rakyat teu balik ka rakyat ta eta pikiran hideung disebutkeun we haram make kopiah hideung lain kopiah eta tapi tah eusi sirah anu hideung nya ungeuk geus digitukeun oh pamimpin wajib kudu make merah putih artinya pamimpin kudu boga sifat nasionalis cinta tanah air tuh Aceh nepi ka ruksak tuh Sumatera nepi ka ruksak tuh Padang nepi ka ruksak kunaon Pak lantaran loba pejabat anu teu nyaah ka nagarana akhirna leuweung diruksak baheula leuweung diserenkeun ka monyet eueuh monyet ngaruksak leuweung baheula leuweung dibikeun ka bagong eueuh bagong ngaruksak leuweung dijaga ku oray eueuh oray ngaruksak bagong tapi leuweung dicokot ku jelema loba leuweung anu ruksak ternyata jelema sifatna jiga bagong Pak. Wah, ya cek urang ge merah putih teh eta. Mata geus da urang mah lain muridna, tong loba ngomentar bisi pi omongeun. Nu ngarti iwal muridna. Nganda kuring rada ngarti, da sarua diajar. Ngan lain di Abah Aos urang mah. Moal beja-beja guru urang saha. Da urang dieu. Urang Cililin. Orang eta tah suka mandi bah. Tah guru sim kuring di dinya di Sukamandi. Matak ajaran nanti kieu baheula teh hiji tong saban geureuh kana pagawean batur dua tong lalajo kana kesalahan batur tilu tong ancrub kana takdir batur kaopat tong sok nempo kana perkara nu dikeureuh ku batur pan ayeuna mah rada bangga ilmu eta anger we aing teh di kopiah ge pada ngomongkeun padahal mah da lain ku bab kopiahna pejabat di kopiah tapi pasea kumaha ceuk bahasa pejabat kopiah tapi di pasea sabenerna mah keur teu di kopiah teh da kopiah mah lain sebatas munian sirah tapi kopiah mah kudu bisa munian eusi sirah matak lamun di kopiah tapi parasea laan era
Jadi nu kudu dikopiahan teh lain sirahna, tah eusi sirahna artina hibdul akli, geura jaga akal pikiran. Nutupan sirah pek tutupan jeung eusi-eusina, ulah nutupan sirah tapi bibir ka mana karep, artina nu ditutupan ukur sirahna teh ditutupan eusina. Well. Bari maranehanana nu kitu. Bener, Bu? Nyaan, matak bab nu kieu mah geus tong saban geureuh. Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi, pasehat teu, Pak? Paingan Islam nepi ka urangnya. Tah baheula mah agama teh nyarek pasea. Imam Syafi'i berjalan dengan Imam Syafi'ina, Hambali berjalan dengan Hambalina, Maliki berjalan dengan Malikina, Hanafi berjalan dengan Hanafina, tidak saling komentar. Coba nu ayeuna, akhirna teh poho ka umat. Ingat teh kana ego we burger. Yo urang turunkeun sabab umat Islam teh pan hiji make jeung aya kurban, ai kurban teh mencit ingon-ingon, lain sebatas mencit ingon-ingon ibu, ari ingon-ingon teh ku doma, ku sapi dipencit bagikeun dagingna ka tatangga, aya makna anu leuwih ti eta, lain mencit domana tapi kudu mencit sifat sato nu aya dina awakna. Heuh well. Poho demi Allah. Lain sebatas kurban tapi kudu aya nu dipencit tina awak urang, naon sifat-sifat sato kahartos tuh ternyata mama teu bisa kurban tapi sifat sato mah eueuh, artina ibu nu kurban. Ternyata tukang son mah kurban ngan anger we ka pamajikan nonyok hohoak sesentak jeung tatangga pasea, tah artina mah teu kurban teh. Jadi dina bab torekat mah ngomong a eusina jet kumaha politik gitu pan ngomong nage demi rakyat sih teh ngawadul gini. Paribasa demi rakyat insyaallah aing bosen ngadengi insyaallah sia teh da. Lamun abdi jadi insyaallah sejahtera pret. Nu sejahtera bengok maneh sorangan rakyat malobak keneh nu kalaparan. Manehna mah batuk saeutik berobat ke Singapura da bari ulin coba rakyat boga BPJS goloba ditolak ke rumah sakit. Paribasa eueuh ruangan ari ngomong demi rakyat aing mah hayang mapeg da ku mik da. Padahal mau jadi pejabat tanpa aya rakyat, jadi pejabat eueuh rakyat nyarek mingpin cucungu. Paingan cek urang Cililin neangan pejabat neangan pamimpin teh kudu budak angon, ai budak angon teh budak leutik ngangon muning badag muning nuturkeun ka budak angon, sabab budak angon ngarti kana kahayang muning. Muning lapar di paraban, muning panas diiuhkeun, muning ayang mani bawa kawalungan, muning badak ditungtun ku budak angon nuturkeun. Nah budak angon ngarti kana kahayang muning, rakyat ge eudek nuturkeun pejabat, tapi sabalikna pejabat kudu ngarti kahayang rakyat. Well, bari sieun urang yang ngomong kieu teh. Ya. Filosofi. Tah subhana teh maha suci Allah. Pan Allah teh deuk ngelmuan urang. Ku kajadian Isra Mi'raj teh deuk ngelmuan. Naon elmuna? Sagala perkara nu ceuk akal teu mungkin, maka ceuk Allah mah jadi mungkin. Isra berjalan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ceuk Nabi sapoe sapeuting, pan teu mungkin. Ibarat bapak nanya kuring, "Jang ti mana?" "Cimaung." "Sabaraha jam ka dieu?" "Sabaraha jam?" 5 menit. Kumaha ceuk ibu? "Kasep-kasep gede wadul jelema teh." Sabab ibu apa Cimaung di mana, Cililin di mana, pasti bakal terjadi 2 jaman. Iya ngomong 5 menit, kumaha ceuk ibu? Si gede wadul. Nabi Muhammad Abu Lahab ngukur Masjidil Haram nepi ka Masjidil Aqsa, diukur ku Abu Lahab ternyata 2 bulan make onta, sedangkeun ceuk Nabi sapoe sapeuting. Deuk saha nu percaya di dieu urang perlu subhana bersihkeun hate deuk narima pelajaran nu moal kahontal ku akal ngaranna Isra. Naon perkara nu teu mungkin ceuk Allah mah bisa jadi mungkin. Matak ibunya ibu ya neng bisi neng hayang ka urang ai ceuk Allah mungkin mah insyaallah. Insyaallah ngan lamun nini ngimpi eueuh nu teu mungkin insyaallah nini ge moal burung menangkeun ustadana ku aing dibura tah geus eta mah dijawab ya moal pimungkineun roream teuing kudu kawin jeung nini meureun pelebah kawin teh pelebah sare teh aduh haben ngabal seman jeung mencetan
Disimutan ngadon batuk sia teh. Capek. Nya tuh urang ge hayang we ka budak ngora. Ngan sesuatu anu teu mungkin pasti mungkin. Bapak lalajo kuring, sesuatu yang tidak mungkin. Baju kieu, celana kieu, teu dikopeah, moal mungkin jadi penceramah, cek akal bapak. Tapi kun payakun Allah ternyata kuring jadi, Pak. Sa Jawa Barat kakurilingan, ayeuna kades, gami sing ngangsar, udeng sing badat, moal aya ngulem des. Malahan cek rakyat bakal kieu, aduh Pak Kades anyar tobat tuh cek urang. Sesuatu anu teu mungkin bakal mungkin. Subhana matak patonganan nama keukeuh Pak bersih hate deuk luhur ilmu kotor hate jadi sombong, deuk loba harta kotor hate jadi bedegong, deuk boga jabatan kotor hate nipu. Tapi sabalikna jelema nu alus hate boga ilmu bakal tawadu, boga harta bakal bager, boga jabatan miheulakeun beuteung rakyat katimbang beuteung dirina. Nah, ieu ge ieu teh filosofi nu dina meja tong sok nyuguhan jelema nu keur seubeuh jadi diantep. Tah coba eta kerid ka handap samenit beak. Nah apan beungeut-beungeut lapar. Eta tina meja filosofi eta teh. Tong sok nyuguhan jelema nu geus sareubeung. Pan ieu mah meureun anu dina kursi teh warareg, matak cau diantep, ketan diantep. Coba bikeun kadinya samenit beak. Ya, tah dina meja. Ieu teh teu geblek kira-kira itu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diinum nyeri bateung. Hiji geus. Abong maneh ustad kuat genep na memangna urang teh buta hejo. Anu haben wae nginum iraha daharna. Deuk judul naon wae ge ieu teh salah, nyuguhan ustad kuat nepi ka 7 gelas kieu. Salah, Pak. Naon Bapak teh nitah ka rumah sakit ka urang? Mere dahar teh kudu kanu lapar, sabab mere dahar kanu keur seubeuh akhirna kitu. Mere ilmu teh kudu ka jelema anu kosong, sabab lamun mere ilmu ka jelema nu geus boga eusi hate bakal malang, Pak. Demi Allah. Sabab ilmu mah bijilna ti luhur, ragragna ka handap, maka ilmu bakal meunang ka saha? Ka jelema nu rendah hate. Lamun jelema geus tinggi hate, asa aing pang hebatna, asa aing pang boga ilmuna, asa aing pang benerna, punten moal bisa dicician demi Allah. Lamun jelema rendah hate boro-boro ti kolot budak eta ge jadi ilmu. Budak leutik kata teu apal Quran teu apal hadis salat ge tara tapi budak gelut jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng. Coba ieu nu geus kolot sholawat dibaraca yasinan osok pengah masjid leket boro-boro pasih jeung tatangga boro-boro teu akur jeung dulur hampura amek ka salaki saminggu teu diolor ku duit mah hese cager. Ternyata bab nu kieu mah lain umur nu menentukan, bab nu kieu mah lain kolot, lain ieu, tapi nu menentukan yuladu alal fitrah, kasucian jiwana. Hartos suci jiwa. Kunaon ieu ce? Kalau jeung disuntrungkeun eusi jiwa. Sadil atuh da. Anjing keur jelema nu rendah hate. Jalma nu rendah hate pan ilmu teh ti luhur maka ragrag ka handap tasaha nu bakal menang ilmu jelema nu rendah hate anjing wae jadi ilmu anjing jadi ilmu palebah mana ilmu tina anjing sanajis baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur. Sekurang oge hayam oge jadi ilmu ngan kudu ditarima kuliah hate. Hayam kabeh manfaat, buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, naugna sumber vitamin, ti kotokna eueur aduk atuh tulangna pan ibu kaum sebelah. Kabeh hayam manfaat, awak urang coba manfaat apa lebah mana? Minimal lamun urang teu bisa mere manfaat ka batur, ulah coba-coba ngahalangan nu keur mere manfaat. Minimal urang teu bisa jadi kades, minimal tong ngaledek ka kades. Minimal urang teu bisa jadi penceramah, tong ngaledek ka penceramah. Sakitu birai. Ieu mah haben ngomentar, kades teu baleg, ku sia atuh jadi kades 2 poe kitu. Moal teu bengek, Pak. Bari Pak Kades mah geus ka ilmuwan, sifat Kangjeng Nabi. Pak Nabi mah sifatna teh seuri kanu baeud, mere kanu pedit nanya kanu taranya.
Nabi mah seurik anu baeud merek anu pedit nanya anu tara bener saha di antara ieu Pak Kades bisi ibu teu percaya heug atuh ieu nu hadir teh rakyat Pak Kades basa Pak Kades nyalon nah kabeh nyoblos ka Pak Kades kabeh henteu cirian des anu make ungu nu kon entah ieu sagolongan ieu henteu tak engke deui mah lamun meunang ruti lahu coret BLT coret atul lamun manehna nyieun kakak tanya heula nyoblos kuring teu henteu mundur tapi nah Pak Kades teh saperti kitu padahal cek ibu bieu geus dijawab nyoblos ka Pak Kades kabeh henteu tapi nah Pak Kades nalika ibu butuh teu boleh hadir nalika ibu lapar teu boleh datang nalika ibu keur musibahan Pak Kades jadi solusi nah itulah nyaahan asihan deudeuhan cantang tuh nana gerhana ge cantang tuh urang jadi kades sararudi mending jadi penceramah genah beletak beletuk kaditu kaditu oh balik kemo coba jadi kades samutan tadi di dieu da moal aya hidang panitia punten Pak Kades ieu amplop tila samutan asa eueuh ti dituna malahan Pak Kades mah punten balik lagi kudu paneuri nah bisi panitia kurang dana maka kades bagianana otak geus urang mah mau jadi kades sok we deuk 3 periode pek we mere teh aduh heeh nya naon atuh makna Isra teh berjalan ti mana berjalanna ti Masjidil Haram ka Masjidil iya judulna Mieling Isra Mi'raj unggal tahun pan di Eling na teh eling-eling wae mun judulna Mieling Isra jeung Mi'raj kudu aya nu di Eling Pak naon di elingna lain sejarahna tapi kudu eling karena pergerakanana Nabi Muhammad berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa maka urang ge kudu sadar urang ge di alam dunia teh kudu berjalan ti mana berjalanna tina bodoh berjalan kana nyaho tina kedul berjalan kana daek tina salah berjalan kana bener tina goreng berjalan kana alus tina pedit berjalan kana bager nu kedul berjalan kana daek matak lamun bener Isra dibawa kana eling masjid subuh bakal pinuh naha jelema kedul berjalan karena kadaekna lamun engke subuh beuki Allah rugi ieu Isra Mi'raj nu untung iwal urang arudunan amplopan ka ustad balik ti dieu ditanya ku salaki ti mana pangaosan sanu ceramahna nana gerhana kumaha kitu we rame geus hanya sebatas itu matak judul urang Sunda mah Mieling artinya kudu dibawa kana eling Pak Isra berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa maka urang kudu berjalan di mana berjalanna tina salah karena bener tina goreng karena alus tina pedit jadi perubahan sifat kahartos Mi'raj naik nya Nabi Muhammad mah naik ka mana ka Sidratul Muntaha urang ge naik ka mana naikkeun darajat tina bodoh kana nyaho pa naik darajat tina salah kana bener naik darajat tina goreng jadi alus naik darajat tina pedit jadi bager tina goreng patut kasalaki jadi henteu naik derajat maka wayah nanya bubar ti dieu teh geuwat tanggep salaki aya engke salaki bakal tumanya kunaon mamah jadi lebay oh Isra eling ngan urang tong tudang tuding ka Persis ka Muhammadiyah ka Jamaah Tabligh da rata-rata nu sok ngayakeun rajaban mah NU sampai aku 90% orang NU rajaban 90% orang NU muludan 90% orang NU adalah muharaman Persis Muhammadiyah Jamaah Tabligh jarang tara geus tong lalajo batur da judulna ge mana mempererat ukhuwah Islamiyah serta memupuk rasa kesatuan dan persatuan matak tina rajaban ieu tong saban geureuh kanu tara sabab rajab jeung teu rajab mulud jeung teu mulud punten hasil nama buah nama salat Persis salat Muhammadiyah salat Jamaah Tabligh salat urang salat nah redang mikung gitu anger Pak kado terindah tina rajab adalah salat Persis salat Muhammadiyah salat Jamaah Tabligh salat keun atuh batur tarang ngayakeun pengajian dina bulan Rajab teu rajaban teu nanaon tapi buah nama geuning dipigawe rajaban ulah sok ateul tanduk hayang pasea antara urang jeung urang bisi Islam teu nepi kana hate anu bodoh
habenegur ger urang jeung urang kumaha ceuk nu bodoh naon kitu Islam teh eueuh tuturkeuneun kala kapahereng wae 11 2 3 teu anggeus usoli jeung teu usoli teu beres shalawat jeung teu shalawat teu beres-beres akhirna Pak Ustad jeung Pak Ustad pabeleng-beleng nah kudu kitu sia teh ustad lain kudu kitu hirup mah leah hate Pak batur maju bisa jadi takdirna urang teu maju bisa jadi takdirna tong ancrup kana takdir batur dibalik takdir aya ujian nana gerhana ceramah ka ditu ka dieu punten tong ancrup kana takdir kuring ujian keur awak kuring bapa cantang tu sanggup poe ieu ge can dahar ceramah ka hiji kadua rusuh can katilu ka dieu pan di dieu ge lain tita dahar dakul we tita ceramah langsung atuh iraha daharna tah ayeuna bapa nurutan kuring sapoe tilu beng ka ditu beng ka dieu ceramah da moal tuju ka rumah sakit atuh matak tong hayang ngikut kana takdir batur mending ge tempo takdir urang kahartos tah apa kades abdi teh hayang jadi kades da kades ge mungeun jadi ustad geus we urang berjalan dina carana masing salat mata dina bab salat eusina tilu hiji sidqul qauli dua layinul qalbi tilu tarku ma'asi sidqul qauli jelema salat mah alus ucapan layinul qalbi jelema salat mah leuleus hate tarku ma'asi jelema salat mah ninggalkeun kadorakaat awas kudu apal ye bab salat ye bab salat jasadna ruku sarua sujud sarua bacaan sarua tahiyat sarua itu salat jasad salat hatena alus ucapan leuleus hate ninggalkeun kadorakaat salat rasana rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang mata jelema salat bakal ngarasakeun kana laparna batur salat wujudna ti luhur sosap rambut ti handap saibah dampal moal pernah aya dosa jeung cilaka anu matak ngategenahkeun awak batu make kongkorong era sabab batur teu boga imah badag era sabab dihareupeun imah jompo boga duit nakar ge era sabab yatim teu katulungan tah salat teh dibawa kana bab akhlak urang maca nepi ka dinya heueuh deuk iraha nepina tuh beres salat lain ngocobrot ngomongkeun batur aral ongkoh layinul qalbi kudu leuleus hate nya beres salat ngahina batur leuleus nu kitu lain leuleus teu as leuwih ti batu nu kitu patutna sedih bu sok apalkeun sidqul qauli salat teh sidqul qauli alus ucapan layinul qalbi leuleus hate tarku ma'asi ninggalkeun kadorakaan sakali dah sidqul qauli alus ucapan layinul qalbi leuleus hate tarku ma'asi ninggalkeun kadorakaan balik ti dieu inget-ingetnya sidqul qauli alus ucapan jadi deuk hohoa ka batur teh moal tulus nah hate tulus salat kudu kitu layinul qalbi sing leuleus dihina diledek dicaci dimaki moal benci kanu ngahina moal cua kanu ngewa moal sabab leuleus hatena dibalik hinaan batur aya Allah rek ngamuliakeun urang dibalik fitnahan batur aya Allah rek ngamuliakeun urang kadang-kadang di akhirat kajawab jelema mulia karena hinaan jelema tapi sabalikna keur jelema nu ngahinakeun dirina hareupeun Allah taala matak bejakeun ka jelema nu sok ngahina ira deuk eureun euy nah bisi ku Allah diputerkeun biwir nu sok ngahina ka batu nu bengong ibu popolotot ka salaki areureun bisi haben molotot kieu tuluy atuh bapak sok kuprat kepret ka pamajikan riren bisi dibere kieu sabab Allah mere panyakit teh keur ngeureunkeun dosa jelema bisa eureun kunaon ku panyakit har sok bapak keur gering eudeuh nyeun dosa nonyok teu bisa ngalengkah teu bisa pan jadi nampi we ya Allah tuh beres pa eta dosa ku panyakit matak samemeh Allah nurunkeun panyakit leuwih hade tobat maka jeung aya sesar lembang gempa di mana-mana itu cara Allah keur mupus dosa manusia matak tinggal tararobat jelema lain hara rese wae atuh da ara atuh ngeusan geus wayah kieu kodong deui magrib heueuh nya magrib kaburu adan gah hampura ibunya sing sarehat panjang yuswa parak milik deket rizki anggang balai jauh cocobi anu paling utama nu kudu ku ibu didoakeun Pak Ustad nu deket Pak Ustad wae di tempat ieu sing barokah ilmuna sing paranjang yuswana
sing jembar panalarna, sing barokah harta bandana, malah sing salamet dunia akhiratna. Sakit nu kapihatur bobo sapanun carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun meninggalin nu dipamri hampura anu kateda billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan